Bismillahirrahmanirrahim. Walisahwi masareng karana pohona perkara yubdilu anu ngabatalkeun naon amduhu ngahaja-hajana itu ema lahua henteu ari poho ayisahu tegesna poho katatwi liruknin anu saperti manjangkeunana rukun kosirin anu pondok wa qali likalamin sareng saeutikna omongan wa aklin sareng barang dahar wa ziyadati ruknin sareng nambahan rukun fi'liyin anu bangsa pagawean li'annahu karna saestuna kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam sholla etana tepan kangjeng Nabi az-zuhra kana sholat zuhur khomsan kalawan lima rokaat wasajada sarta sujud itu Nabi lisahwi karana poho wakisa jeng dikiaskan bihi kana itu zuhur naon goiruhu liana itu zuhur wa kharaja sareng kaluar bima ku perkara yubtilu anu ngabatalkeun itu ema et ka hareupa ilna yubtilu anu ngabatalkeun naon amduhu ngahajana itu ema naon ma perkara yubtilu anu batal atawa anu ngabatalkeun naon sahuhu pohona itu ema atawa pagawean aidon deui kakalamin sapertikeun omongan kasirin anu panjang wama sareng ari perkara eusinama pagawean nya la yubtilu anu henteu ngabatalkeun abdullah yubtilu anu henteu ngabatalkeun kamana ieu teh la yubtilu anu henteu ngabatalkeun naon sahuhu pohona itu ema atawa pagawean wala jeung henteu ngabatalkeun naon amduhu ngahajana itu ema atawa pagawean kalpili sapertikeun pagawean alqolili anu saeutik wal iltipati sareng ngalieuk ngalieuk berarti make beungeut nya kalawan beungeut palayas judu maka henteu kudu sujud itu musolli lisahuihi karana pohona itu ema wala li amdihi sareng henteu karena ngahajana itu ema jadi ngalieuk mah rek poho rek ngahaja ge teu kudu sujud sahwi tuluy wali sakin sareng karana mangmang pima dina perkara sholla anu geus ngalakonan sholat itu si musolli hu kana itu ema wahtamala sareng pantes itu ema ziyadatan kana leleuwi li'annahu karna saestuna itu ema eta ingkana lamun mah bukti itu ema eta zaidan anu leuwi pas sujudu maka ari sujud liziadati eta karena ngaleuwihan wa illa jeung lamun mah henteu jadi leleuwi henteu liziada palit taroddudi maka karena kamangmangan almujibi anu ngawajibkeun lidhofin niati karena dhoifna niat lemah paniatanana falau saka maka lamun mah mangmang si musolli asolla naha sholat itu musolli salasan kana tilu am arbaan atawa kana opat masalan umpamana ata tah ngadatangkeun itu musolli wirokatin kana sarokaat deui li'anal asla karena saestuna ari asalna eta ada mupaliha henteu migawena itu sarokaat birokatin tadinya berarti
wa yasjudu sareng kudu sujud. Saha eung sujud? Aya paelan teu. Lamun eueuh paelan di hareup si jalma nya, musolli. Tinggal lihat ke hareup, li sahwi karena poho. Wa in zala jeung sanajan leungit naon sakuhu mangmangna itu musolli. Oh berarti tadi pangke paelnya. Wa yasjudu jeung kudu sujud musolli li sahwi karena poho. Wa in ulah wa in atau lagam nanya wa in zala jeung lamun leungit naon sakuhu mangmang nasi musolli qobla salamin dina memeh salam bi anta zakaro kurekaan yen inget itu musolli qoblahu dina samemehna itu salam anaha kana saesuna itu rakaat eta robiatun kaopat rakaat kaopat litarodudi karena mangmang fizia datiha dina leleuihna atawa tambahna itu rakaat.